Deui wiridanana atuh di bulan Rajab, hayang supaya kos Kangjeng Nabi bisa hiber, maca sholawat, baca sholawat sampai sapeting 4444. Tuh siapa hiber hayang dibere 4444 geus dari heula we goblok. Hayang nama meureun baca sholawat tilu haju hiber, mana aya. Saya sholawat kalau malam tasbih siap-siapkeun jang isukan tali na kencengkeun, loba boga tasbihna. Bisi aya batur hayangan jual lain tasbih, jualan tasbih. Nah, sholawatna teh nu mana nu urang resep, nu urang resep eta akur jeung urang. Obat ge ieu obat bagus jeung dokter, ieu obat bagus, can puguh akur ka jeung urang. Darahna, tensina kan diakurkeun heula. Ternyata oh ieu mah paramek akurna, nu ieu mah bodrek, nu ieu mah parak prokol, nu ieu mah itu, padahal mah kolot tapi bodreksin beda. Atuh geus geus kitu bae pengobatan mah ulah aneh. Ieu sih mah make bodreksin cager, wallahu alam. Aing mah asal bodreksin cager. Berarti jiwana kanak-kanak ya budak. Nah, baca sholawat saloba-lobana. Sok, ngeunang bae urang saminggu dicoba. Cek kiai sapoe sapenting 4444 aing laksanakeun ngeunang saminggu, coba urang kikituan. Aing hiber tante. Ieu mah keur dongeng doang, ulah. Ulah maca sholawat hayang bisa hiber atuh ulah. Hayang menang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Ke geus menang ridho Allah ku Allah dikukumahakeun ke kumaha. Ulah besi boga urang maca sholawat dah hayang bisa hiber ulah. Hayang teu teurak ditembak lah ja paeh-paeh bae. Hayang maju usaha lah jang maju usaha ge ngan ngadon ulin doang. Jauh duit nu aya ge tilok dibangunkeun ka masjid ka mushola tilok. Ieu mah cenah ngan kula mah cenah hayang bisa ibadah we cenah ieu. Naon supaya maju usaha nu aya ge tilok. Berarti ngabohong. Mantak lolobana pang gede-gedena ngabohong mah pedagang. Sebab nu ka kiai minta doana supaya maju cenah jang ibadah. Boro-boro geus aya mah hatinya. Ih lain ka kiai masjid. Sia mah ka aing suuzon bae goblok. Masjid Haji Salih. Nah, maca sholawat nu loba. Berang penting baca sholawat bae deuk sholawat munjiat, deuk sholawat kamilah atawa nariyah. Nu kamari sholawat nariyah teh horeng kanan ciptaan Ibrahim At-Tazi, makomna di ditu di Maroko. Masya Allah di Pes. Nah, eta nu sok urang dibaca Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin allati tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij tunalu bihir raghaib wa husnul khatimi wa yustasqal ghamamu. Abah mah di dieu ngaijazahkeun wa yustasqal ghamamu biwajhil karim. Kamari kadang itu wa yustasqal ghamam. Picung gentur mah wa yastasqil ghamamu. Kula ijazah di picung yang baden wa yastasqil ghamamu. Yang nuh wa yastasqil ghamamu. Tapi kiai-kiai nu lain diurangi wa yustasqal ghamamu. Lah cenah daripada kitu mah kula moal maca. Tolol teh coba. Diributkeun wa yustasqa jeung wa yastasqil moal maca aing mah. Aya ge deuk wa yustasqa wa yastasqil penting maca. Ieu mah lain, riweuh kieu mah ngadengena ge. Moal ieu mah moal maca. Baca dek wa yustasqa mangga wa yastaski mangga. Kula ijazah wa yastaski di picung di guru kula keresek lantaran menang ti picung gentur wa yastaski. Di dia abah mau wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi kullamatu wa nafasin bi kulli ma'lumin. Lobaan wa yustasqa nu maca jeung wa yastaski. Ternyata di Marokona wa yustasqal ghamam. Ibrahim At-Tazi, jadi Tazi itu ya ngaran lembur. Ibrahim urang Taz. Geus eta teh salah ngangaranan kudu nama sholawat At-Taziyah, Kamilah At-Taziyah. Kulantaran Zaina di ditu tilok dicecekan jeung takna dicecekan ku orang Indonesia, berarti sholawat Kamilah An-Nariyah padahal mah Taziyah. Kitulah surah Syekh itu Abdul Aziz Al-Kubati. Ngan kulantaran geus tenarna di mana-mana nariah, oh masalah. Sebab ieu sholawat bagaikan seuneu dina pada panas, bisa ngahuru kasalahan-kasalahan, ngahuru dosa-dosa, ngahuru kabeng berat kabeng berat. Sok lobakeun geura maca sholawat eta, hampang awak. Hampang sholawat eta mah ngan panas memehna, sebab eta sholawat beda ta mah, beda sholawat eta mah. Dan mandak nu geus ijazah mangga baca, nu encan ijazah kukula diijazahkeun sekaligus kabehaninya. Sholawat nariyah atawa taziah diijazahkeun ajaz tukum mobil tu nikahaha biar siapa bisa nangan nikah doang. Nah, baca saloba-lobana cenah kiai teu bisa sampai saeuting 4444 saminggu atuh, saminggu 4444. Kiai kok eta 4444 emang kumaha sih bisa bilangan kos itu? Sholawat kabehna aya 4444 sholawat. Kabehna sholawat dipuat di Dalail, Dalailul Khairat karangan Sulaiman Al-Jazuli. Kamari jarah ka ditu ka Marrakesh ka makom Sulaiman Al-Jazuli. Nah eta nu ngarang Dalailul Khairat. Cah cenah urang mah moal maca sholawat nariyah lah deuk maca dalail. Oh masalah. Dalail sholawat, sholawat nariyah. Panjang ting cenah nariyah mah kula mah deuk Ibrahimiyah bae nu sok dibaca paripal namanya ngaji teh. Ayo. Sholli ala sayyidina Muhammad wa ali kama shallaita ala. Eta ge panjang ting cenah kieu kula mah deuk Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad bae. Oh masalah. Da cenah kula mah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad ge bari ngedeng. Oh masalah. Cenah kula mah bari ngedeng ge lah deuk sameunangna. Hayu. Tungtungna teu maca ieu teh jelema tah. Asal geus ka dinya ge nyedak kana moal maca. Lain ngawungkulkeun di bagus-bagus edahan di rendah-rendah. Ieu teh mutiara. Eueuh hiji mutiara anu ditembrak-tembrak di sisi jalan, sanajan loba tukang cincin hating lain mutiara. Di etalase-etalase moal aya mutiara. Mutiara mah diteundeunna ge di wadah ke lamun aya nu nanyakeun ge dilebeungeut. Misalnya Haji Pendi di Jakarta nanyakeun mutiara beungeut kieu mah potongan moal dikaluarkeun. Moal dikaluarkeun beungeut kieu mah alah paling hebat ya beungeut kos kieu mah ye. Ieu mah Sulaiman Kurdi. Bere, oh mau nanya apa Pak Haji? Nanya mutiara. Enggak ada, ada juga Sulaiman Kurdi. Yang mana? Torojol teh bener. Si Sulaiman dibikeun. Tah, nyana ge lebeungeut. Ongkos urang di Mekah ieu mah bangsa beungeut 10 real 20 real moal dibere. Tapi lamun tagog beungeut teh bangunna bener nya dibere. Nih 2000 real, 3000 real neuleuh beungeut. Urang neangan koka nu asli di Mekah di Madinah jeung Haji Pendi tek tek ceuli datang ka manggih. Nyana neuleuh leumpangna leumpang nu sugih kan lain kitu. Ai beda leumpang nu sugih mah tenang gak ada. Ieu mah rusuh. Saku masih Chaplin. Tegep nu sugih mah leumpangna tilok rurusuhan kos kitu. Dijauh kene ku, wah ieu sugih ka beda. Beda lirikna, beda leumpangna tenang. Tilok teter-teterkan kos kitu. Ah, nanyakeun kok kanu asli moal aya. Tapi lamun teu jeung nyana aya. Eta kamodelanana kos kitu. Nah, ieu mutiara ge sarua. Urang lamun sholawat teu nganggap mutiara, macana sambarangan. Macana sambarangan. Tapi lamun urang nganggap ieu mutiara, masyaallah, mandi heula urang lantaran tas jeung pamajikan ya pasti mandi lah. Lain baca sholawat berarti tah mah. Maca sholawat khusus mandi. Nawaitu lamun beuting, nawaitul ghusla lissalama wal afiyah. Terus urang wudu, terus salat. Maca sholawat. Ieu mutiara mun urang teu nganggap bahwa ieu sholawat mutiara, urang sambarangan maca. Tapi lamun ieu lain sambarangan ieu mutiara. Loba waliullah ku maca sholawat ieu bisa nyaba ka alam malakut. Loba waliullah ku sholawat ieu bisa naon kitu ngaranna dibere ilmu laduni. Loba wali-wali Allah sholihin sholihin naon eta anggapanana, anggapan sholawat ieu mutiara. Lamun teu nganggap sholawat mutiara urang api lain bae. Tapi lamun urang maca sholawat nganggap ieu istimewa, ieu mutiara, teu sambarangan jelema boga sholawat ieu, jeung teu sambarangan jelema bisa maca sholawat ieu, jeung teu sambarangan jelema mun maca sholawat ieu dibere maziah. Lamun teu nganggap ieu sholawat mutiara moal bisa. Tapi lamun urang nganggap, wah, teu pati-pati, mantap beda. Urang maca ge cara nu maca sholawat teh lah ancan. Ang baden mun maca sholawat anca kadenge ku urang anca 11 memeh Jumat kadengekeun bae maca sholawat kan halu bihil uqadu wa tanfariju bil la anca. Sebab naon geus nganggap mutiara. Urang mah lain bang. Allah Allah Aisyah baca naon sholawat kan gitu amat alah ulah ngomong teu anggap jana teu anggap eueuh naonna eueuh naon sebab teu nganggap. Ngalamun nganggap mutiara mah kan masyaallah alhamdulillah, bisa 11 ge luar biasa. Allah ningalikeun memperhatikeun jeung ngadengekeun ka sholawat dimumule ku urang. Urang geus tamat 4444. Waduh, aing ge dibere kuat ku Gusti Allah. Ngaluarkeun duit kade ceng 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 sia yatim kan. Nah, ya dibere tah 1 juta. Yo sia yatim piatu ya 1 juta. Sia abdi mah rangda ye. Ye abdi mah rangda ngora. Nah, 5 juta sia mah ye. Coba nomor SMS sabaraha. Ah, sia mah sodakoh teh sok aya efek samping. Tah ieu anggap mutiara. Sebab gua lagi osok ningali jelema maraca salat teu nganggap mutiara, oh nanaonan. Anggap mutiara. Lamun urang kos urang boga wiridan naon gara-garana hizib teu nganggap mutiara malah nanaonan. Urang boga wirid ti guru al ayat saayat dua ayat tapi teu nganggap mutiara, weuh nanaonan. Komo ieu mah wahyu, anggap ieu mutiara. Wah ya Allah. Urang apik macana moal kebel karasa ku urang. Nah, urang baca sholawat di jero bulan Rajab bari khusyuk anggap sholawat ieu mutiara. Ulah nganggap sepele ka sholawat. Lamun urang nganggap sepele asal maca bae moal karasana naon. Tapi urang dianggap mutiara, Masya Allah kari urang ya Allah ya Rabb, dibere bisa ya maca ieu. Dibere kuat ya Allah, lain abdi nu misakeun jeung lain abdi nu nguatkeun Gusti. Ya Allah abdi geus dibere karomah ku Gusti. Dibere karomah teh artina kamuliaan, bisa maca, bisa kuat eta karomah. Nu mantak urang neangan karomah teh lain kudu bisa hiber. Urang neurean karomah teh lain kudu jelema bisa ngapung, lain bisa silem, lain. Karomah nu paling hebat diri urang dibere daek salat eta karomah. Ketika urang salat, ya Allah ya Rabbi, Gusti, ieu teh nganang Gusti salat abdi dibere kuat batur nu garaga ge teu kuat abdi mah dibere kuat. Berarti abdi geus dibere karomah ku Gusti, aing wali ieu. Tah aja sok tungtungna jora jasa sia mah. Sok aju ngawalikeun maneh. Ieu keur carita penghormatan ti Gusti Allah, urang dibere kuat salat, dibere kuat ngaji teh, urang dibere dararek ngaji. Ieu karomah ti Gusti Allah. Tatangga urang nu gagah, nu gendut, anu gembul teu daekeun ngaji. Urang mah anu dahar hese tapi ngaji. Ieu meureun ku gara-gara hese dahar jadi ngaji. Karomah ieu ti Gusti Allah. Daek ngaji diuk set ngadengekeun. Lamun lain boga kamuliaan ti Gusti Allah moal kuat. Nah, hayang nyaho ka karomah urang dibere daek ibadah eta karomah. Karomah paling rendah, paling gampang, paling deet eta adalah urang dibere daek ibadah eta karomah ti Gusti Allah. Hayang nyaho karomah mata eta kos kitu. Ngan haju ulah sok ngawali-wali. Urang kasalaman teh jeung tetangga urang nu teu salat. Sia nyaho kawali. Naon nya. Deh, wali mah kudu boga karomah, sakumaha nabi kudu boga mukjizat. Mana sia karomah sia? Sia teu salat, aing salat. Aing tah dibere karomah ku Gusti Allah daek salat. Eta wali aing ge. Cak anu disasalamanan teh, salat sia husutan teu? Tah mun pelbah husu aing henteu. Ah, teu lain karomah tah mah kos kitu mah. Penghinaan ti Gusti Allah. Kan sia pinter amat. Ye, daripada sia salat teu husu, mendingan aing teu salat. Waduh. Jadi ribut tungtungna. Nah, geus ulah ngaributkeun salat jeung teu salat. Pokona mah urang dibere daek ibadah, ieu adalah karomah. Ulah hese-hese eta kos kitu karomah paling rendah. Tinggal diperbaiki salat urang diperbaiki, ngaji urang diperbaiki, engke karasa aya perbedaan. Nah, ieu mah sakadar pangeling-eling isuk tanggal 1 Rajab menurut falaqat isulam munairen. Isuk tanggal 1. Adapun anu nanggalkeun minggu dan mangga nyanggakeun ieu mah kula berdasarkeun sulam munairen isuk. Mulai isuk kurang puasa 27 mun kuat leuwih-leuwih bagus asa ulah sebulan. Kurang sakumaha tadi sakuatna urang. Mudah-mudahan orang kabehan dibere kuat, dibere daek, dibere ikhlas supaya puasa urang jeung sholawat urang, ibadah-ibadah nu lain bisa ku urang kapanggih di alam akhirat sehingga jadi jembatan keselamatan urang ti mahsyar nepikeun ka surga Allah Subhanahu wa taala. Adapun tadi Kiai Aliudin Muriang Parah guru kula-kula ngamimitian ngaji Alfiah tahun 80, tahun 80 pasaran sekali. Ya beja ka abah dek ngaji pasaran ke mana? Tadinya teh ka Pasir Gadung ka Kiai Ali, ah geus teu naon tadinya. Mimiti ngaji Alfiah. Kaharti jasa ngeunaheun surahna. Jeung emang pinter. Karena mimitian ngaji Alfiah tahun 80 awal Ramadan. Nah, tidinya langsung ke Garut 80 akhir menginjak 80 hiji. Jadi ngamimitian ngaji Alfiah teh di almarhum Kiai Aliudin. Hebat Alfiahna, Alfiah di Sanja. Maot kamari mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, dilegakeun tur dicangkeun kuburanana, dijadikeun sinar ibadah jeung elmuna sehingga aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala, menikmati kesenangan kubur.